mau. Top kayaknya. Top balilogan ku sadaraya atuh modar aing ngureun. Cicak di dinding dinyanyikan oleh Kuburan Band. Cicak. Cicak cicak cicak. Cicak cicak di dinding. Diam. Diam diam diam. Diam diam merayap. Datang seekor nyamuk hap lalu ditangkap. Datang seekor nyamuk hap lalu ditangkap. Alah sia kurang euy. Demi Allah kurang seutik. Hampurannya kap lah. Baik kurang seutik mah dihampura. Hayu kurang 100 200 mah kewe di panggung nungke. Aya kene? Aya. Cicak di dinding dinyanyikan oleh ST12. Cicak cicak di dinding diam-diam merayap. Datang seekor nyamuk hap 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 lalu ditangkap. Cicak jadi nyamuk, sapi jadi nyamuk, munding maung hayam jadi nyamuk. Ai nyamuk jadi naon? Jadi loba. Nah, benar. Oh, nya. Nya heueuh atuh teh. Sapi jadi nyamuk, maung jadi nyamuk. Nyamuk jadi naon? Jadi loba. Loba. Atuh bahaya meureun sare moal tibra mun loba peureugit mah. Gampang. Kamerna pinuhan ku keusik. Sing nepi ka reungit hasieun asup. Atuh urangna ge hese asupna heeh. Sangkan reungit teh ka kamar eusian ku keusik sing pinuh. Hay urang hese tengah imah. Abi nyamuk kene. Angger loba reungit eusian ku keusik. Tengah imah. Hay urang hese ngontrak. Jadi lembut. Di masjid teh sarena kitu. Aya kene cicak di dinding? Aya. Aya. Dinyanyikan oleh Caca Hadika. Cicak, cicak di dinding, diam, diam merayap. Datang seekor nyamuk, ha, lalu ditangkap. Edan, aing teh. Aya kene? Aya. Cicak di dinding dinyanyikan oleh Nining Meida. Cicak cicak di dinding diam diam merayap. Datang seekor nyamuk pocang priana digegel nyamuk. Aduh, kata Nining kalincah gitu. Hebat aing teh. Aya kene? Aya. Cicak di dinding dinyanyikan oleh ibu-ibu pengajian Al Hidayah. Cicak, cicak di dinding, diam, diam merayap. Hayu urang berjamaah, sholat maghrib. Datang seekor nyamuk, maghrib na terjadi. Banyak gara-gara seekor nyamuk maghrib na pika terjadi. Jauh kene karek jam 5 sih. Oh, baralik deui, baralik deui. Betul, geus meureunan atuh. Saha itu ati ngali? Nyir. Saha nya euy? Mau rangsel gitu tingali. Lain rangsel gini. Manya rangsel siang. Astagfirullahaladzim. Aya keneh di Kuningan jalma jiga kieu. 2017 di Bulighir keneh aduh. Lalajo wayang teh di Bulighir. Angin ngegelebuk cenah. Bapak. Daun jang. Hayang jajan. Teu boga duit. Teu boga duit. Eta terangkanlah. Ada. Oh, naisian terangkanlah, terangkanlah. Hayang jajan mah pak. Teu boga duit. Eta terangkan lah. Usaha itu bapak teh ami uing bisa jajan. Eta terangkan lah.
Ujang teh saha ngaran? Uing mah lain hayang kenalan, hayang jajan. Poe ieu sia jajan geus beak 40 juta. Meuli naon mang beak 40 juta? Beli ayam bakar dibakar jeung warung-warungna geurah. Hayang jajan bapa. Eta terang kadeng ja. Ujang teh saha ngaran? Kasih tahu enggak? Iya. Oh, jadi gua harus bilang wow gitu. Lam mim nun wow lam alif hamzah iya. Eta mah wau sieun. Wau mah itu nutupan irung, eta mah bau. Bau mah cuci mulut, eta mah cau. Cau mah calana jero, eta mah cangcut cenah. Bapak. Naon? Hayang jajan atuh coy. Teu boga duit. Mau keulah. Sia mah penanyar kene sia teh jajan teh. Ayeuna bulan naon? Bulan September. Kamari panjajan teh bulan April sia teh. Sabaraha bulan sakali jajan ieu budak? Ujang teh saha ngaran? Ngaran Uing. Heeh. Ngaranna anu panjang anu pondok. Bae anu pondok. Anu pondokna nu ti indung nu ti bapa. Bae anu ti indung we. Indungna indung asli indung tere. Bae indung tere. Indung terena anu di Majalengka anu di Cirebon. Na loba-loba teuing ai sia. Da bapa aing mah tukang kawin wae. Hei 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 hei. Lain tukang kawin wae belegug aing mah lebe tukang ngawinkeun. Hoy teh pan mun panganten lalaki teh datang sok di opi ku sia teh. Eh sia. Malina teuing puguh da cau sia teh. Ujang teh saha ngaran teh? Mimitina de tungtungna I. Doni. Tah. Bener. Salah. Eh. Kota koplok sia mah atawa Dewi. Dewi mah awewe. Oh mane lalaki insyaallah. Aya lalaki insyaallah. Aya ayeuna mah lalaki insyaallah. Lalaki nu sok bogoh ka lalaki deui lalaki insyaallah teteh. Heeh. Leuh kene lalaki bogoh ka lalaki. Ieu lalaki bogoh ka angkot, angkot di udag-udag ka mana eta ku lalaki. Mimitina de tungtungna I de tidak du tidak da bisa jadi dadi salah saha atuh jang mimitina de tungtungna I saha entuy onjir da wala paingan teu kabaca belegug. Mimitina de tungtungna I dibaca entuy anjir. Aduh ampun cing. Mimitina de tungtungna I dibaca entuy. 2017 aya kene budak ngaranna entuy. Waas. Asa budak jaman baheula. Anakna entuy ku bapana leuwih goreng berarti. Ari bapana saha ngaranna? Alek. Ari bapa Alek, ari anak entuy. Jigana ti indungna meureun. Ari indungna saha ngaranna? Sabrina. Bapa Alek indung Sabrina, ari anak entuy anyir. Da di lembur dewek mah da wala ngaran budak teh kumaha ngaran indung bapa? Bapana Ipan, indungna Cici, anakna Panci. Indungna Eran, bapana Tatang, anakna Rantang. Bapana Abas, indungna Kokom. Anakna Ember. Nah Ember, pagi sepilahan kung lala jauh biaya. Jadi aing sok mung sarua. Mung sarua, kata mah. Daripada sarua, aing mending beda. Indungna Iis, bapana Iing. Anakna Ngising.
bapaknya supir bemo, anaknya bapak anak non pemajikan dagang dodol, hari anaknya pada orang mihelaan, semua itu mihelaan. Hari ujang ke sekolah, rek naon sekolah, camat geus aya, kades geus aya, bupati geus aya, presiden geus aya, rek naon sekolah. Sekolah malain ngarah jadi pejabat, ngarah pinter, jadi sarjana naon. Sarjana ge diadukeun jeung maung eleh sarjana. Cacakan maung mah teu tamat SD SD acan. Hari ngaji mah osok tapi ujang. Osok nyapanya? Heeh. Tiap sore nyapanya? Heeh. Sepatu nagih alus nyapanya? Eta mah futsal goblok lain ngaji. Nepi ka teu bisa ngabedakeun. Mana ngaji mana futsal nepi ka teu bisa ngabedakeun. Alhamdulillahi minasyaitani rojim. Anjir. Lain anjir, aloh. Eo. Sia deui atuh belegung. Kaget. Kasih mah goblok aingna. Aduh mun ti tadi ieu kieu nya. Da karek kudang, karek kudang. Cep Eka karek kudang sih urang sia teh. Nembela leson tadi teh nya. Nuhun ah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Teu kudu nembalan hoream malah. Goblok ieu mah. Alif Jabar A. Oh diajar Iqra da budak kene keneu ae. B Jabar Ba T Jabar Ta. Dibaca waduk dharma. Asa jauh-jauh deui. Alif Jabar A, B Jabar Ba, T Jabar Ta. Abata. Bapak geuning abata, bapak. Beda masjid berenjang. Astagfirullahaladzim. Bapana nu goblogna mah ieu mah. Alif Tangwin Jawaran, Alif Tangwin Jerin, Alif Tangwin PS Un. Dibaca. Anturkeun. Alif Tangwin Jawaran, Alif Tangwin Jerin, Alif Tangwin PS Un, An In Un. Bapak geuning An In Un, bapak. Beda mukena beurang. Coba. Hayang jajan atuh Pak. Sia teh suwe teh geus poho kana jajan. Atuh Pak hayang bondon Bapak. Ka mana wae? Sia. Budak-budak. Budak-budak aing ge kolot can pernah ngasaan nu kitu mah. Anu ka naon bondon? Atuh Pak hayang bondon Pak, mani aramis teh ngagarantung. Borondong goblok bener sia teh. Borondong. Oh sia teh borondong. Borondong. Hayang softik Bapak. Marukan eta mah keur awewe. Geuning kamari Bapak ngadahar. Iraha? Kamari anu seuhah teh. Lotek goblok jeung teh. Softik, softik. Mane softik digayem. Atuh hanyeun. Atuh sebel merebuk. Ing atuh Pak hayang jajan, Pak. Buku atuh yo. Ke indung sia balik ti Arab urang jajan. Mudah-mudahan tereh Bali. Kontrakna sabaraha bulan, Pak? 2 tahun. Oh iya. Ari iditna iraha? Kamari akhir Agustus. Atuh jauh kene. Ing hayang jajan, Pak. Ing eueuh duit ya. Eta terangkanlah. Ada. Eta poekanlah. Ku aing diterangkeun ku sia dipoekan. Aing geus kabeh karepe bobok. Aing teu gableg duit sia hayang jajan atuh dah. Atuh Pak hayang jajan, Pak. Ke indung sia balik ti Arab urang jajan. Saha? Indung sia. Sabar we. Saha?
Indung Sia. Sia. Indung Sia. Indung Sia, Indung Sia. Pamajikan Sia. Lah, hei. Lala bora. Wah, tuluy digebruskeun ka balong tuh dah. Kade tong ditarurutan ku murang kali di Ciomas. Ya, lah ku lampasin entuy. Contoh goreng si eta. Contoh goreng. Adegan tadi hanyalah tipuan kamera belaka. Oh, aduh. Hanyalah fiktif belaka. Ya, benar. Adapun kesamaan tempat dan nama itu hanya kebenulan saja. Kebetulan. Eh, dibut betul jeung benar jadi benul. Doakeun ku dewek urang Ciomas. Urang kalina sing soleh. Amin. Solehah. Amin. Didoakeun ku Mang Cepot kabeh sing jadi presiden. Oh, aduh. Kabeh jadi presiden kumaha ngabagina sapoe sewang we giliran atuh lah. Bener. Lirpen dah. Wong inang dereng abang wong luda ugi dereng tumiba ing masjid di Bantul. Dina waktu eta aya leutan waladia balad tamtama ti nagara ujung barat. Duh. Dipimpin nyaeta ku Patih Reksamuka. Alat ngengkei ke mana alat ngemat-ngemat nyatang pina. Ya. Hei, kisilah. Hei, gula kaget ya gula ya. Rek tumanya ke Andika. Saha, buta si. Daulah. Oh, groan, groan. Lobaan. Lobaan dulu sudah dibalik. Busti. Kaget kisila seurar geuni jeung balad-balad kaula lampawan tadi orang anjing make kopea euy jigana saihwani mah ieu aja jigana mah sarombong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam anjing sarua ilam lamun nyamani agama Islam. Sabar rakaat sholat isya di lembur mana? Jawab. Dua lah sarua aja yang diai kali gitu. Oh, sami, sami. Di mana mana ke isya ma opat dua lah. Hello, tamper. Lagi kamu, tanya. Ngir, mana garu yang patut kiri? Anu arep mani beureum Gusti tiga tomat buruk. Anu tukang tiga jahe aja. Daripada sia juga kersen. Goblok aing teungeunna disebut tiga kersen ku sia. Oh, teungeun. Da juga naon? Tiga cecenet ge aing. Eta kene. Eta Astranok sak tengah hingalas. Lagi ada nerak astranok sak tengah hingalas. Alas Bandawasa. Alas Bandawasa. Kaget kisila kaula Patih ti nagara ujung barat kaula datang ka dieu teh lain rek ngaganggu ka Andika tapi kaula rek nanyakeun mana
jalan ke alas Tiblasara. Reka Tiblasara sarua jiga na saingan ieu. Ya, pasti saingan. Wayahna mang tuduhkeun jalan ke alas Tiblasara ieu. Wayahna mang tuduhkeun jalan ke alas Tiblasara teh mang tuduhkeun euy. Aduh. Ieu monitor geus modar deui wae jiga na. Bade ka alas Tiblasara teh bade naon sun? Kaula teh keur neangan muda-muda gandem ramo ti para dewa. Yen cing saha jalma anu hayang hirupna mulia kudu miboga nyaeta pusaka layang jamus kalimusana. Jeung di mana jalma hayang pusaka layang jamus kalimusana nya dina waktu ieu kudu ngadeuheus ka monyet bodas monyet beureum anu ngaran Putut Sutadenta. Moal kitu ieu monyet beureum anu make ikat kitu. Nya peda buntutna penekeun ieu teh. Manya eueuh buntutan. Eta buntutna nu tukang dina beungeut meureun. Buntutna itu. Dinu hiji deui. Si goblok aing disangka buntut ieu. Eta buntutna teh. Ieu teh sakieu mah lumayan ponok geus meunang nyunatan ieu teh. Cikana di raya gungkeun. Wayahna kulan abdi moal bade ngabejaan. Nah. Sabab abdi ge sami nuju milarian eta pusaka. Iya. Lamun kitu carana Andika jeung kaula teh saingan. Heh. Sanes saingan deui panginten aya kitu mah. Ayo nama sahanu gancang sahanu menang ya panginten. Nya, sama baru sama Peter tadi. Kieu we ayo nama atu. Anjeun geus sarua neangan, ngan lamun geus aya jual ka kaula. Da yakin anjeun teh jalma sangsara, jalma kekere moksel, malarat rosa, butuh ku duit cebano geus ya. Nya tuh. Ngahina. Lain ngahina emang dangdanan urang mah kieu we. Oh, da nya hina. Eh, sanajan baju aing kuleuheuh tapi aing mah sangsara. Imah oge. Sanajan aing jalma sangsara tapi aing teu boga duit. Sanajan aing teu boga duit tapi imah ge ngontrak. Ngontrak. Sanajan imah ngontrak tapi teu kabayar. Tapi dengdek ongkos. Sanajan teu kabayar jeung dengdek. Jeung bade kruntu. Ulah loba carita hayok anteur aing ka alas Tiblasara. Moal tiasa. Jadi Andika rek ngahalang-halang kana paniatan kaula, henteu ngahalangan. Mangga we. Mung pilari sendiri gitu. Abdi mah moal nuduhkeun. Da rahasia keur abdi. Sapanggih-panggih we. Didinya neangan, abdi neangan. Sapa meunang sapa pinter. Urang ajar Andika bakal jadi cucuk rungkang na perjuangan aing. Bakal jadi panghalang dina perjuangan aing. Teu ningali balad aing saking tu ngalet ngengkeing kaban dalet kebat kebat nyatang pinang bari rarang neteng gitu nate sih moal sieun dewek mah si laing teu nempo balad aing mana eta ngan sorangan tukangan aing tah hiji ge cukup kagabah sisa kali ngamuk si moal acak-acak acak-acak WC kamari ge najong panto engko geuleuh ka pamajikan gelut jeung kipas angin si eta mah. Eda gelut yang memajikan menjadi kasus itu. Minta ke CFT kipas angin itu 10 di mana teh? Setahun teh. Kumaha itu Gusti cangkalak ge jalma ieu. Wani-wani cuman taka dor moal mundur aing. Pati-pati bapa ngajurungkeun urang. Lamun urang teu dibarengan ku kasaktian. Geus percayaeun bapa. Mata kitu ge kahiji geus percayaeun, kadua yakin bapa Semar teh ngabekelan ka urang. Iya. Da yakin urang initna nganteur dunungan teh keur ngawal. Bisi aya hal-hal juga kieu eta. Keun dunungan urang mah Sina Jongyon. Ha kumaha teu bisi urang kurang tanaga?
sama itu tilu kali. Nah nyamat wae. Pak Haji Komarudin, Pak Haji Komarudin, Banjarharjo, Banjarharjo, Brebes gitu. Beres. Tebih-tebih ti Brebes pan sumping ka dina rongton. Oh. Bari karek nembongan ting ti tadi ti karek jol teh. Beureun jiga na bae aya. Ti tadi ge aya ngeunuan randa di handap. Teuing ge cari kitu mah. Ayo sia sastra jiga. Ayo dor. Hanya makan nada angan order pengi. Hei, budak iis. Ajar iis. Awas, ya. Kasebelan si iis. Oh, iis. Wah, iis. Badag euy. Yeuh nyaho atuh. Hayang apa cara ngabadageunana? Cing, kumaha? Kumaha? Unga isuk-isuk dibalur. Ya, balur. Make oli mesin urut. Tah, ku oli mesin cepet ku oli mesin mah. Tuluy. Deang hareupeun hawu. Ya, deang. Madangka ke hareupeun hawu. Nungkeut. Tuluy. Tah, pabeberang tuluy moe maneh na kenteng. Ya, bari dibolek lah. Badag teh herang we anjing we. Paling anu ngalal. Oh iya. Oh. Ya. Uya. Alah. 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 Lepaskeun cicing sia. Oh iya. Oh. Gelutnya euy. Sao? Bilangan. Adil kumaha? Deungeunna 5 kali sewang. Oh. Sao? Cenah. Saheula nu deungeul? Aing. Aing heula goblok. Sao? Sutan geus sutan. Sutan heula sutan. Sao? Ucing. Beurit. Beurit. Beurit ngahakan. Beurit dihakan. Ucing. Ucing. Ucing meunang, meunang beurit. Meunang beurit. Jadi nu meunang aing beurit. Ya heuh, da meunang beurit dia tungtungan. Ih, goblok. Balikan deui ah. Kucing beurit. Beurit dihakan kucing. Kucing meunang, meunang beurit. Heuh, meunang sia goblok dia. Ya. Aing nu beurit ah. Beurit kucing. Beurit dihakan kucing. Kucing meunang, meunang wirang. Menang wiwira. Jadi nu meunang kucing. Kucing. Sia deui wae nu meunang. Ieu meunang. Bae sok dina neuhun. Sadra we. Kitik cing tarik kana urang teungeul euy. Tangan puluh kana. 5 kali heuh. 5 we 5 bilang. Siap ke heula keur wiridan. Oh sok. Sama teu lah mehaya kekuatan. Wiridan naon sia teh? Ya katipu ya kaliru ya katipu ya kaliru. Katipu we. Wa kunta wa kunti wa haliul hakim. Nya jeung mau ke. Siap sok. Hari kiat anjing siapa
tarik-tarik cuing meni ngung-ngung-ngung kada siap karek hiji tak siap dua daruaan yang nariat opat dong nipu aing goblok mainnya tas dua tuli opat tas dua mati luhela balik balikan deh tiumitis ya rugi aing mah siya teh bisa ngitung henteu goblok ah teh sakola abong teh sakola siya mah salah salah anjing balikan deh we balikan deh tengenah aing katipu pugu ame pugu aku ah hiji salah aduh dua iya malah kade tas dua tilu tilu iya aduh lima ayeng siya guys nipu deh aing goblok nipu sama sarwe tas tilu ma opat karek lima siya teh bodoh bodoh teing balikan deh tok di siar pidoraka ya teteh jujur hirup teteh sangka sok yang bener sok ruksak awak kaya dijujur mah teke ah gue itu masalah daripada pidorah kau siap lima lima hiji dua aduh tilu opat genep lima lima aduh paduli aja kira langsung genep lah teh yang dibalikkan di liur aing pekuan nepi ka 7 ge. Sok sieun. Balas. Anjir mani ranyai kieu aing. Nya atuh. 5 teh asa lieur. Heuh balas deui we 5 deui na. Balas deui balas. Siap. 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 Hiji. Hiji. Karasa. Karasa. Henteu. Eh, ha. Nah hanya ku aing mah karasa ngaceplak kana beungeut. Karasa. Sesat tadi. Ya, di tadi ka babawa kene. Iya, dua. Hop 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 hop. Aya nu teu balik ye. Ya teu balik kumaha? Ulah babale dogan bisi kana kaca gitu. Ya tong pirajeunan kitu ah. Ieu mah jelas kana tarang mah dijekuk cenah. Ya tong pirajeunan babale dogan ah. Kalajo malalajo we kanya. Iya, til. Eh, anjing. Tah. Til. Eh, anjing. Si Iyo nu nonjok teh ka aing weureun. Pangi geuning karek nyebut. Nipu, hudang sia, hudang. Sidik sia. Ari gelut kudu make sopan santun. Oh, bener. Ame teh capek. Urang menjunjung tinggi ajas praduga tak bersalah. Tah, eta we lah. Kumaha carana? Gelutna kudu menta izin heula mun rek neungeul. Tah kitu, ulajang dijeber. Mun dibere izin karek neungeul. Meunang mun teu diidinan. Mun teu diijinan wayahna ulah neungeul. Siap, tarik tangat, kudu tangat disiplin. Sok, disiplin. Wah. Wih. Bade naon? Bade neungeul. Neungeul. Wah, mangga iep-iep. Aduh. Panas. Arasa diidinan. Aduh. Pada buncunur ge ari geus minta izin mah ngeunah kana ngan. Ai geus tidinan mah teu panasaran. Balas ku aing sok. Ih. Bade naon? Bade neungeul. Teu kenging. Oh wios atuh ari kitu. Tidinan. Si goblok teu diijin. Jadi diidinan pan geus janji kuah. Perjanjian. Siaga mau diizinan ku aing sih. Perjanjian kuah. Bade naon? Bade neungeul. Teu meunang. Teu meunang. Bade maksa. Upek atuh ieu. Aduh. Aduh. Eta maksa. Urang ajar teu beunang dicari. Beunang ka Allah diomah. Nepi ka maksa. Heuh, bah maksa e bales. Aing rek maksa ka sia. Wae, ya siap. Punten, mangga. Bade naon? Bade neungeul. Teu meunang. Bade maksa. Maksa. Atuh doraka. Oh, nya astagfirullah. Untuk ulah. Oh,
Untung di warto sana di kitu. Untung di elingan. Aduh. Nuhun. Muntun juk tiga brus ya tadi. Ulamun henteu aing tiga brus ka neraka jahaho. Jahanam. Jahanam ieu jeung. Aduh. Siap hok iya. Wah. Hoi. Iya tuh. Bade naon? Bade neungeul. Teu kenging. Heh. Teu kenging. Maksa weh. Bade maksa. Ih, doraka tadi ge. Heunya. Doraka moal. Tapi aing moal neungeul-neungeul meureun. Heeh, atuh benang dibobol. Heh, doraka astagfirullahaladzim. Untung abi diwartosan atuh nuhun. Hayang ka neraka. Iya. Bade naon? Bade neungeul heungeul. Teu kenging. Bade maksa. Maksa. Atuh doraka paduli teuing. Ayo. Anjing. Ayo. Ayo. Dosa eh. Dosa eh. Dosa. Doraka. Maksa doraka. Aduh, lamun jalman neunggal teu meunang izin sarwa jeung Dayus moal meunang moal ngambeul seungit surga-surga acan gandeng sia. Ayo. Liur anjing kesepakatan jeung sia mah liur anjing. Intip. Aral ditunggu. Aduh. Ampun mah aing rek bae. Nah pasti da dicaster tadi. Jik sing salamet. Ya pek sing cimpung sur mangsar ka itu. Mun mane betah di ditu WA ka aing. Sugan aing nu datang nu dagang pulsa paket di ditu. Bener. Aduh. Aduh. Oh, geus nyawa geus dina lak-lakan. Geus nyedak ieu. Ka dieu siap hideung. Rek neungeul aing nya. Ulah ka dieu. Dek aman. Mane hayang beunghar, hayang nepung usaha goblok. Geus setan teh sia. Beunang dilejokeun teh. Mun mane hayang beunghar aing boga harta karun. Duit lain. Intern lain, berlian lain, mas, dah mas, koneng nama konengan biye, ngoraken nih, goblok lain harta karun itu mah, harta kadut cete, mas ngoraken, kemalinaan deh, aduh, nyebut, nyebut. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La. Jalan Cirebon bebas dina weungi rame. Kendara la. Kalah nalokan. Aduh. Aduh. Nyebut sih teh. Teu aya deui. Teu aya deui. Teu aya deui. Nu dipica cinta iwal anjeun. Teu aya deui. Nu pangnyaahna sadunya Indonesia iwal anjeun. Punyaahna sadunya pangrinduna sadunya iwal anjeun. Anu heman tur darder dor anu janji satia anu Qur'an jeun. Eta nu deuk kaleupaskeun nyawa di Bang. Paeh jigeun euy. Paeh. Ba ku nyanyi we. Paehna teh dina lagu anjeun bieu. Ah, sakitu ge untung. Heuh, sakitu ge untung. Mudah-mudahan Gusti sing ditampi iman Islamna. Amin. Eh, aneh mah. Ih, goblok. Engko geus paeh sia teh. Udah lebar ngaminkeun mah kudu sia teh. Oh, bener. Heuh, bener gatang. Heuh. Sing hideung we. Wayahna maneh moal kana ambulankeun. Tong lah. Nah, darurat. Teu
digotong eueuh nu ngagotongna kumaha teh hese atuh uyos abdi makana ojeg weh tah hajeun kitu naon ojeg aya ojeg kitu aya jurusan akhirat aya heuh atuh kade tadina jembatan Shiratal Mustaqim ulah kenca teuing moal da moal liwat jalan di nyerek jalan Cilimus heuh bener si goblok kumuh dari ka Majalengka teh siang ngomong naon lupa kata lapak kata muluhu puku tuh bahapi pitikin akak lapato moton kalah sarine bacutra kumasya weh opo toh omong mentok siap ngomong gitu likata mahapa talah kata panut ngartin teh saya ketika buku urang mana mana ha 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 kuring teh urang amarta pola pataka patuhu nah cenah maneh dengdek ka katuhu sabab hirup kuring berat kana kabeneran jeung dibeungberatan ku bebeneran bulu kutuk pala patang solo potok kolo pota melaka bulu kupaca kata babalaka cik balikan deui moal apal ni dibalikan deh mana ge moal pulu kena pupuk kala kena kata pak pelitiki pala kata potoh hobo bola oh gerak tumpul kena jukut gerak tangga kena sadapan nah bener kan eh lapot lapot teh naon lapot modar wah lapot teh modar padeukeut lapot kana modar wis lapot modar modar wah lain aji ganti deui ganti karasa meureun lapot karasa bahasa nepi ka teu anger woi yes woi yes iya woi palak kaciti hipiti hulu puhu kopot bocutra laka tami kitipi hili kitimir patalaka sama kata mata laka baja bala kata lupa tangik tupat sebalik mapa aduh timpau dati bapak bapak babalagan teh ngagoler bener teh atawa ngajarak kakah palagilika timang polok kotomon babalah hapat kupu-kupu adi bintah hapat ablah aja aduh cuci ngomong wae itu dah ayo ngebelok lamun woi is weh balap amok menurang malingas sore weh balakata malakata anjing nyebut anjing nama bentes gitu bentes datang mah jijieunan sih sama lah apa lupu pucu pucu ambil aja sini kita hablu macam pucu pucu anjing weh intip waktu intip be intip wait be
itu po cuma palepoka tupetomo lah wiha wiha kumolopoto babo babo cimo tako pak wiha rasa sia bapuh ampun bae urang teh yes bueno karasa bapuh naon teh yes jenggot ku aing sia wah ajik lepaskeun ajik hei hei bisa belagu eta sia bisa geuning ngomong setan teh goblok aing geus jalan eh ayo dijemput menyeri hebat jejel manu duaan lain lawanan ente-ente eh sastra juga maju kurang ajar baik iya lupa bapak semari siang hari panen begini olah berat berat neda kekuatannya bapak bapak semari Astra jingga ngagentra semarti keanggangan iki watak wantos semar badranaya sakti mandraguna duh nepakeun kasaktian ka Astra jingga kalawan jarak jauh wis duh alah angka duh be setan mudah-mudahan ieu geus karasa anu asup ka awak ya beda bieu alah alah aduh kana pingping alah alah anjir alah simet gening hehehe ayo sok ayo iya kasemar